Ken nirahingkang samya manek satengahing marga. Ingkang samya manek satengahing marga. Deni rakang samya prapta. Senopati sajongjongan ngahuleng ngaraga meneng ngolohok kemangkadu. Iya. Sabab anu jadi pasoalan ieu pancen teh lain gawe anu enteng-enteng. Margi bade ngalanyawa Gatot Kaca. Sedengkeun sadayana parantos. Uninga kumaha kadigjayaanana Raden Gatot Kaca. Tah eta teh dina otak aing ngahiung deh. Kumaha kitu? Bingung teu mangitung-tung susah taya sudana. Duh. Kumaha kulang? Sabab nu dising hareupan teh nya eta si Gatot Kaca. Iya. Alah. Sanes enteng-enteng atuh. Lain enteng-enteng, lain jore-jore. Laras abot bulan burat buratna luar biasa ipancen keur aing ye sanajan eta Kakang Patih wanina luar biasa tapi tetep pangaranan seber ngalawan si Gatot Kaca mah duh laras aduh nah da teu teu kieu tadi mah tuh. Hei, sedanten wala dia balat tamtama. Awal dari kudu kabeh kudu kumpul kadek kumpul. Hei, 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 hei. Jangakan semua pengabaktos Gusti kulan mugia katampi kalayan kabingahan Gusti diterima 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 jalukan batur-batur saya mangga Gusti eta buuk meni jiga hayam pelung sieteh nya kahujanan Gusti nya tadina malangkung tikieu rancung nyangan lempes ka hujanan tenda naon gaya mohek gaya mohek sumuhun nya gaul gaul buta jaman now sok atuh calukan batur-batur mangga-mangga hey my brother everybody come here let's go come on kemari kesindang yey kemarau kadie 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 die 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 asian dan nya Gusti cecantilan heeh
nya saya cantikan emang lagi cantik. Kerban dia gitu. Kerban TikTok sih ta. Wah, aji kacau. Kacau naon? Kacau, ayah ieu mah jelema ieu mah aing mah. Wah. Aduh, aji kacau. Kacau kumaha? Tadi nama dunya teh rek aman aing hirup. Datang si ieu mah jadi kacau hirup aing. Kumaha kitu? Lainan aji budek jelema teh teh. Wah. Boteng geus saeun. Aing nyaho sok lalajo dina YouTube. Boteng geus saeun. Budeg jadi anjing aing nyaho budeg. Moal mah cager-cager pika kiamat oge. Geus bibir hiji sia teh budeg aing nyaho. Budeg sia teh ka budeg anjing budeg. Geus nanya ka aing saha nu maot tadi. Kapangi anjing kapangi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak maneh maot anjing. Peh nu baheula anjing geus nyaho. Alah. Ubaran atuh kututut. Masih kitu dah. Alah, sarua sia teh baheula geus kitu aing geus nyaho. Tutut lebok anjing. Api-api konsen tuduh, api-api ngeregepkeun. Padahal mah dina otakna teu sepi. Da teu kadenge cirina teh ber keureun. Geulanya ku sia tempo. Geulanya tempo. Nyangakeun sima pangabaktos Gusti ditarima. Kulan tuh. Cek aing oge aji. Budak kene aing mah nyaon budak aji budak parciuma Gusti mendingan meli obeng rogok celina tuman naonana Gusti ditarima le naonana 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 tuh alah meli soder aji kudu soder sia beura alah atawa nyangan lap Gusti atawa tamang asupkeun kana celina gere kita merong ke aing geulanya merong minta tulung ke aing merong geulanya tempo kuja bisi aing bisi bohong tempo merong ke aing geulanya ning teu geulanya merong gara-gara tempo geulanya mera dibilang nepi ka tilu hiji dua iya merong geulanya merong ya cek aing oge anjing merong nyahuan aing ya. Bener. Aing mah nyahuan merong ya anjing. Bener. Aing teh nyahuan geus jauh dina YouTube anjing aing geus nyahuan. Siapa dina atot anjing. Peh anjing. Ni bau cubluk si sungut teh. Naon cenah cek dunungan teh? Tutut hakan geus ya anjing. Heh, tutut hakan geus ya anjing balongna lebok. Alhamdulillah, alhamdulillah jadi. Aduh. Alhamdulillah taqabbalallahu minna wa minkum. Siamana wa siamaku. Sasama umat Islam urang ayeuna tiasa ngalakeun sanakeun Idul Fitri. Balik deui kana kapitrian, balik deui kana kasucian. Saparantosna urang puasa salami sasasi. Kumasia anjing. Kumasia amin mudah-mudah amin. Aduh buruk itu atuh kurang teh nya kumasia simuhun amin mudah-mudahan kurang sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kalaresan denten teh ge abdi teh aya teh jadi ustad pas pisan nya guguru ka Ustad Ayub. Nya eta Ustad Ayub tete doktor tete. Nya doktor eta teh Ustad Ayub teh. Nyaho dan nyaho is doktor. Ustad Ayub teh. Lain bidan. Doktor Ustad Ayub teh. Lamun sia jadi ustad hag sia keur dakwah di panggung aya nu hajat. Sia keur assalamualaikum kabeneran aing ngaliwat panggung sia diragaji ku aing.
Siakeur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aing mah dihanap gosrek. Tah kitu atuh ngadukung aja ngadukung.